leuweung nu subur jeung tenang hirup sakadang gajah nu gede jeung kuat ngaranna Ganda. Awakna raksasa, tulalekna panjang jeung sorana ngageleger. Kabeh sato di leuweung sieun ku manehna sabab Ganda sok nyombongkeun awakna anu gede. Hahaha, saha nu bisa ngalawan urang gajah perkasa, maung oge ngabret kabur lamun kuring datang. Sakabeh sato sarieun, maranehna nyaho Ganda bakal ngamuk lamun aya nu wani ngalawan. Tapi hiji poe aya reungit leutik ngaranna Nino nu kaluman ku tingkah lampah si Ganda. Eta gajah teh meni sombong, abong gede awakna, tapi cantang tuh gede pikiranna oge. Ganda, memang awak maneh gede, tapi lain hartina maneh teu bisa dielehkeun. Hahaha, saha eta? Reungit leutik kawas anjeun? Tong ngabodor, Nino. Sakali ku urang ditiup mah bisa murag jauh maneh mah. Ukuran lain sagalana Ganda, hayang nyobaan adu kemampuan? Adu kemampuan jeung reungit? Hahaha, hayu atuh. Ayeuna oge ku urang dibere waktu samenit. Tekung silila, Nino langsung hiber ke arah celina si Ganda. Terus ngegel celina, Ganda reuas jeung ngakorowok. Aduh, naon ieu? Kaluar sia. Hush, hush. Ganda gendeg-gendeg tulalekna ka sakabeh arah. Tapi Nino leuwih gesit. Anjeunna pindah-pindah dicelik kenca, ka celik katuhu, nepi ka asup sabaraha kali ka jero celik. Aduh, ieu reungit mata gelo, tulung. Ganda lumpat ka ditu ka dieu, nabrak rungkun awi, teuleum kawalungan ngabelaan rek ngusir si Nino. Gajah gede, tapi dielehkeun ku reungit leutik. Ingat Ganda, sombong teh bisa dielehkeun ku haleutik. Urang keok. Ti harita Ganda jadi robah. Anjeunna henteu sombong deui, malah jadi hormat ka sakabeh sasatoan. Teu paduli sanajan leutik oge. Leuweung jadi tenang deui, jeung Nino si reungit leutik jadi pahlawan nu teu disangka-sangka. Pesan moral anu tiasa dicandak dina dongeng ieu, ulah sombong ngan kusabab urang kuat atawa gede. Kadang-kadang hal leutik bisa jadi pangajar panggedena. Sakitu sampurasun.